Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kulli walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma amir lisani bidzikrika wa khasatihi wa qalbi wa sirri bi ta'atika. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al nafsi mutmainnatan tu'minu bil liqa'i wa tarda bil qada'i. Bismillahirrahmanirrahim. Ya jamili ya badi'us samawati wal ardi ya dal jalali wal ikram bil fasahati wal balagati wal bara'ati wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Birikatin rahmatin thumma talilu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Bismillah ma sya'allah la yasuqul khaira illallah. Ma sya'allah la yasrifu su'a illallah. Ma sya'allah wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La ilaha illallah la mawjuda illallah la ma'buda illallah la matluba illallah la maqsuda illallah. Bismillah tawakkalna 'ala Allah. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Faqad qala Allah ta'ala bil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man 'azzama maulidi sallallahu alaihi wasallam kuntu syafi'an lahu yawmal qiyamah. Wa qala aidan likulli syai'in tariqun wa tariqul jannati talabul ilmi. Ayyuhal hadirun ittaqullah haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Puji anu janten panghias ati, hayu urang sami-sami panjatkeun ka Allah anu maha suci, anu mana mantena parantos nyiptakeun palawargi. Puja anu janten bubuka carita, hayu urang sami-sami panjatkeun ka Allah azza wa jalla
anu mana mantena parantos nyiptakeun surga sareng neraka. Surga bagian jalmi anu bagia, neraka bagian jalmi anu cilaka. Salawat sareng salam mudah-mudahan dilimpah curahkeun ka paduka alam, yakni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oge teka kantun ka para keluargana, ka para sahabatna, ka para tabi'in tabi'atna, dugi ka urang sadayana. Mudah-mudahan urang sadayana termasuk umat mantena, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Para alim ulama juhama alladzi lam yudkar ismuhum, khususan al-mukarram wal mukarramah anu kusim kuring dipihormat, mudah-mudahan ku Allah dimuliakeun. Mudah-mudahan ieu pondok pesantren Miftahul Huda Ar-Rifai dipasihan kabarokahan ku Allah subhanahu wa ta'ala, amin. Keluarga besarna khususna pendirina tersana Al-Mukarram Muhammad Mamat Rifai sareng sadayana keluargina mudah-mudahan dipasihan ka istiqomahan dina ngurung, amin. Biasa nganturkeun ka urang sadayana kana jalan surgana Allah subhanahu wa ta'ala, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Para ibu, para bapak, oke para pemuda sareng para pemudi anu kusim kuring dipihormat, mudah-mudahan urang sadayana dipasihan yuswa anu panjang tur barokah, amin. Biasa angkat ka Makkah, amin. Tawaf di Ka'bah, mabit di Musdalifah, wukuf di Arafah, sa'i di Safa sareng Marwah, tiasa ninggor zumrah Aqabah, tiasa ziarah ke Madinah, pulang lagi ke rumah, beli sawah, beli mobil mewah, istri nambah. Ibu dijantan kecelakaan, setuju bapak? Ibu setuju? Gaduh murang kali soleh tur soleha, amin ya Allah ya Rabbal. Bahkan mudah-mudahan maut husnul khatimah, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Para ibu, para bapak, oge para pemuda sareng para pemudi, alhamdulillah ku takdir kudrat iradahna Allah subhanahu wa ta'ala, urang sadayana tiasa kempel dina ieu haflah mubarakah anu mulia. Kalayan mudah-mudahan kempelna urang sadayana lain ngan saukur kempel di alam dunia, tapi mudah-mudahan urang sadayana dikempelkeun jaga di surgana Allah subhanahu wa ta'ala, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Teu aya sanes ieu teh nandakeun bahwa dina manah para ibu sareng para bapak aya nur cahaya keimanan anu dipasikeun ku Allah subhanahu wa ta'ala. Mana buktosna Allah masihan nur cahaya keimanan ka urang sadayana. Buktosna ketika Allah ngadau dina Al-Quran marentahkeun ka urang sadayana, saur Allah aqimus sholat, laksanakeun ku anjeun sholat. Urang kersa ngalaksanakeun sholat, naon margina, margi dina diri urang aya nur cahaya keimanan. Saur Allah dina Al-Quran wa atuz zakat, kaluarkan zakat pikeun jalmi anu tos mampu akan api nisab. Urang kersa ngaluarkeun zakat, bahkan infak sareng sedekahna naon margina,
margi dina diri urang aya nur cahaya keimanan. Saur Allah dina Al-Qur'an kutiba alaikumusiyam, laksanakeun ku anjeun puasa. Urang kersa ngalaksanakeun puasa dina bulan Ramadan, naon margina? Margi dina diri urang aya nur cahaya keimanan. Saur Allah dina Al-Qur'an wa adzin bin nasi bil haji man istata'a ilaihi sabila. Pikeun jalmi anu tos mampu ngalaksanakeun ibadah haji. Bapak hoyong ibadah haji? Ibu-ibu hoyong ibadah haji? Cing sering maca surat Yasin, cing sering maca surat Waqiah, cing sering maca surat Al-Mulk, cing sering maca surat tanah, surat sawah, surat mobil, daftar insyaallah angkat ke haji. Nabung sampai 1 juta insyaallah tereng. Urang kersa ngalaksanakeun ibadah haji, ngorbankeun harta, ngorbankeun tanagi, naon margina? Margi dina diri aya nur cahaya keimanan. Dina wengi ayeuna ge alhamdulillah urang sadayana tiasa hadir di ieu tempat. Hadir dina ieu tempat haflah mubarakah anu mulia. Walaupun dina buktosna godaana ageng leres. Karek ge calik dina tempat ilmu bujur ge tos ayeuna jiga bujur ayeuna asepan. Geus hayang beres leres. Aya nu cangke teh mah, aya nu nyeri tonggong teh mah, aya nu nyeri awak jeung nunutan mah leres. Tapi eta godaan ku urang dilawan. Bahkan urang maksakeun diri hadir ka ieu tempat ngamulyakeun Kangjeng Nabi, ngamulyakeun Sayyidina Abdul Qadir Jailani. Teu aya sanes dina diri urang anda aya nur cahaya keimanan. Janten upami anu kuih saat acan beres acara eta teh perlu dipertaroskeun keimanan. Naon margina urang ayeuna kersa ngalaksanakeun ibadah thalabul ilmi. Sabab para bapak, para ibu sadayana, ari thalabul ilmi teh hukumna fardu, bahkan segat nage segat mubalago. Nyaeta faridatun likasratin fa'alun au fu'ulun. Banget farduna lamun saur para santri mah. Sabab segala perkara salat bisa sah upami sareng ilmuna, puasa bisa sah upami sareng ilmuna, zakat bisa sah upami sareng naonna ilmuna. Nu sainggakeun saur Rasul, man arada dunya fa alaihi bil ilmi wa man arada al-akhirata fa alaihi bil ilmi wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi. Sajalmi anu ngarepkeun hayang kenging kabahagiaan dunia, mangka eta teh kedasaran ilmuna. Ngaharepkeun hoyong kabahagiaan akhirat, mangka eta teh kedasaran naonna ilmuna. Ngaharepkeun hoyong kabahagiaan dunia sareng akhirat, eta teh kedasaran ilmuna. Bahkan li kulli syai'in tariqun wa tariqul jannah talabul ilmi. Setiap perkara aya jalanan, tapi jalan lebet ka surgana Allah itu adalah talabul ilmi. Inna qalilal amali yanfa'u ma'al ilmi wa inna katsiral amali la yanfa'u ma'al jahli. Salit amal sareng ilmuna itu langkung manfaat daripada seueur amal tanpa ilmuna. Lamun seueur bahasa Sunda mah capek gawe teu kapal. Naudzubillahi min. Ibu-ibu aya tundur teh ibu, tundur teh para bapak tundur atuh tundur teraskeun. Siap? Kuhalna sakitu, mangka kulantaran urang geus mengetahui segala perkara kedasaran naonna sareng ilmu. Nah,
maka urang sadayana wajib ngalaksanakeun thalabul ilmi. Manin taqala liyata'allama ilman gufira lahu qabla ayyahtuwa. Ngalengkahkeun ti bumina masing-masing para bapak para ibu ka ieu tempat anu mulia can ge ngalengkah dosa para bapak sareng para ibu tos dihampura ku Gusti Allah. Yakinkeun para bapak para ibu sadayana tempat anu dicalikan ku urang ayeuna eta tempat bakal ngajantenkeun saksi jaga di yaumul kiamat. Cek eta tempat ke di yaumul kiamat bakal hadir Gusti ya jalmi tak kenging disiksa Gusti naon margina margi abdi janten saksi abdi kranik abdi samad abdi tane janten saksi ya jalmi sabab ya jalmi waktos malam minggu ngayakeun mauludan ngagungkeun ayeuna ka Syekh Abdul Qadir Jailani di Miftahul Huda Ar-Rifai ya jalmi ngalaksanakeun thalabul ilmi abdi janten saksina Gusti cek eta tempat anu dicalikan ku urang tong disiksa Gusti bakal mangmentakeun hampura ka Gusti Allah. Matak aya manfaat bahkan agung susuganan atunya para bapak para ibu sadayana urang lebet ka surgana Allah teh ku calik-calik na dieu tempat walaupun nundutan leres walaupun hoream leres da ngandelkeun kana surgana Allah ku ibadah urang mah belum tentu can ikhlas sareng can khusyuk leres sugan ku calikna di tempat ilmu. Maka kuahana sakitu dengan ilmu hidup menjadi mudah, dengan seni hidup menjadi indah, dengan agama hidup menjadi terarah, dengan ilmu hidup menjadi mudah. Upami kapungkur urang hoyong cai tiis, cai panas hoyong janten cai tiis kedah dieuring-euring leres, eurihkeun kana gelas katuhu, eurihkeun kana gelas kenca leres. Tetapi ku ayana ilmu upami urang ayeuna hoyong cai tiis kantun dilebetkeun kana kulkas insyaallah bakal tiis. Leres. Upami kapungkur upami urang harudang kadang ngageberan ku panangan capek sareng cangkel ayeuna mah kantun dicolokkeun AC atanapi kipas insyaallah bakal seger teu kedah ditiupan leres. Upami kapungkur urang ayeuna hoyong terang kabar keluargi kedah ayeuna lamun cek barudak mah cenah ngahalaukeun kana seeng leres atanapi kedah mapa heula teubi ayeuna mah kantun candak HP aya pulsana aya teleponna aya baterena aya HP-na telepon aya nomorna urang tiasa kabar terang kabar keluarga jeung dulur urang walaupun jarakna jauh leres itu ku ayana naon ilmu. Kapungkur urang ayeuna masak kedah milari sulu encan mehong encan kahaseupan encan peurih leres encan gigi ayeuna mah kantun dicolokkeun dina mezi kom sajam setengah jam bisa asap itu ku ayana naon ilmu. Urusan dunia ku jeung ilmu mah mangka jadi gampang. Komo deui urusan akhirat lamun dibarengan ku ilmu mangka eta amal ibadahna jalmi lamun anu dibarengan ku ilmu langkung manfaat jeung berfaedah daripada jalmi anu seueur ibadah teu jeung ilmuna. Kuahana sakitu iraha wae waktosna jam sabaraha wae waktosna aya nu samingon sakali, aya nu samingon 2 kali, aya nu sabulan sakali, di mana-mana aya tempat pengaosan, maka eta tempat hadiran ku urang sejak ngalaksanakeun thalabul ilmi sabab eta tempat eukeun nganterkeun ka urang sadayana lebet kana surgana Allah Subhanahu wa taala. Cing yakin para bapak para ibu sadayana sabab zaman ayeuna mah jalmi mah gampil ngaibaratkeunana ge teu jauh benten sapertoskeun HP.
Lamun urang keur seueur kasusah, kasedih, kabingung, mangka perlu dicas. Kunaon dicasna? Nyaeta ku jalan thalabul ilmi, ngupingkeun tausiahna para ulama, ngupingkeun tausiahna para guru-guru urang sadayana. Insyaallah masalah saageun kumaha oge bakal beres lamun dibarengan eta masalah ku jeung ilmuna, dihadapina ku sareng ilmuna. Kartos teh para ibu, kartos teh para bapak, mata ku urang gumatikeun ieu thalabul ilmi, ramekeun ieu siar agama, dukung ieu pasantren. Sabab lamun teu didukung ku urang erek kusaha deui leres. Lamun teh mah urang hayang gaduh amal anu berlipat ganda, mangka sok cing kersa naplokkeun bata, naplokkeun semen, ngangkut batu, masangkeun besi, eta tempat atanapi eta barang anu dicabak ku urang bakal datang di yaumul kiamah janten saksi. Percanten teu bapak? Bisi teu percanten sok maot heula. Ke bisi teu aya uih deui bakal ngadoakeun. Sabab ieu tempat setiap dinten dianggo ngaos. Maka kula salami eta jalmi anu ngaos, ngaganjarana bakal ngocor ka urang sadayana. Tempat anu difasilitasi ku urang tuluy eta tempat dianggo ngaos, nu ngaos nama batur, anu belajar nama batur, tapi ganjarana kadang mah ageung keneh urang sabab urang anu nyieun fasilitasna eta tempat. Kahartos ibu-ibu, mata perjuangan para ibu-ibu sareng para bapak-bapak tingawitan tadi dugi kakeun ayeuna, aya nu masang panggung, aya anu masak leres, aya anu masang ketit-ketit disko, aya anu masang kembang dukana muti mana. Tah ieu anu mereskeun bata bakal janten saksi di yaumul kiamah. Bata ieu bakal hadir, bakal datang di yaumul kiamah. Ketika arek diasupkeun ka neraka, ditahan ku bata, Gusti ulah disiksa, ditahan ku kursi, ditahan ku karpet, ditahan ku awi, ditahan ku kunaon, ku besi, ditahan ku terpal. Asal urang terhirup di alam duniana pernah ngorbankeun hartana, ngorbankeun tanagana, ngorbankeun pemikiranna, pikeun ngagungkeun kana hari dilahirkeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng ngagungkeun kana hari dilahirkeun Said Abdul Qadir Jailani karramallahu wajhah. Naon sababna? Kangjeng Nabi make kudu diagungkeun. Nya atuh kudu. Memang Kangjeng Nabi mah teu diagungkeun ge da atos agung beres. Keur saha atuh ngagungkeun Kangjeng Nabi? Nya keur urang anu ngagungkeun. Da dina buktosna mah Kangjeng Nabi walaupun teu diagungkeun ku urang, Kangjeng Nabi mah atos agung. Tapi urang aya kewajiban ngagungkeun ka Kangjeng Nabi leres. Keur saha kamanfaatanana? Nyaeta keur urang. Lamun cek santri mah aya maulidun, aya mauludun. Lamun maulidun isim zaman, isim makan, hartosna tempatna lahir Kangjeng Nabi sareng waktos lahirna Kangjeng Nabi. Lamun mauludun isim maf'ul, hartosna Kangjeng Nabina anu dilahirkeun. Berarti atuh lamun teh mah seandaina aya jalmi anu inkar kana ayana acara mauludan, atanapi inkar kana acara maulidan, bahkan ngabid'ahkeun kana acara maulidan, atanapi mauludan, berarti eta jalmi teh seolah-olah inkar kana tempat sareng waktos lahirna Kangjeng Nabi. Berarti eta jalmi teh seolah-olah inkar ka Kangjeng Nabi anu dilahirkeun. Hartos teh diterangkan dina kitab Fathul Mu'in jilid kaji halaman 270 hiji 7 jajar ti handap bahwa hukumna maulidun adalah min wajibatin bahkan hasanatun. Eta saur guru nganu sonif kitab Fathul Mu'in nyata Abu Syamah. Bahkan para bapak perlu kurang diketahui bahwa anu paling pertama ngayakeun peringatan maulid itu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Mana buktosna? Buktosna ketika Kangjeng Nabi lahir ke alam dunia,
Allah ngahancurkeun Raja Abraha sareng gajahna. Ketika Raja Abraha rek ngahancurkeun Ka'bah, pas ketika lahirna Kangjeng Nabi, matak aya istilah Kangjeng Nabi dilahirkeunna dina taun gajah. Beda waktu lahir Kangjeng Nabi, Raja Abraha rek ngahancurkeun Ka'bah, sabab ceuk eta Raja Abraha manihanana nyieun ayeuna gereja, tapi tetap jami-jami fokusna kana Ka'bah. Ku Raja Abraha rek dihancurkeun. Ngan pas ketika ku Raja Abraha eta Ka'bah rek dihancurkeun, pas lahirna Kangjeng Nabi. Matak lahirna Kangjeng Nabi teh dina mian taun gajah. Beureun waktos harita lamun Raja Abraha make kendaraan sanes gajah, contoh sapertoskeun ayeuna make mobil Pajero, make mobil Innova, make mobil Avanza, Yamaha jeung Honda, walaupun meunang nyewa. Beureun ngaranna teh taun naon? Tahun Pajero, tahun Avanza, tahun Innova leres. Ngan kulantaran make kendaraan gajah, maka dinamian tahun gajah. Pas ketika Kanjeng Nabi lahir ke alam dunia, Raja Abraha rek ngahancurkeun Ka'bah, Allah ngutus manuk ababil. Diterangkeun dina surat Al-Fil. Eta Raja Abraha sareng gajahna maraot kaduruk bahkan dilelepkeun kana bumi. Itu tandana naon? Tandana Allah ngagungkeun memperingati kana lahirna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan cek dina nadoman saur tadi murang kalimah, ketika lahirna Kanjeng Nabi seuneuk-seuneuk kafir orang Majusi anu ribuan tahun teu pareum-pareum, pas ketika lahir Kanjeng Nabi eta seuneuk orang Majusi anu sok disembah ku orang Majusi ngadak-ngadak pareum. Naon margina? Margi Kanjeng Nabi itu adalah Kanjeng Nabi makhluk yang mulia. Allah ngabungkeun memperingati kana lahirna Kanjeng Nabi Muhammad. Bahkan 14 tihang madaib sadayana hancur ketika lahirna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti atuh anu pangpayuna ngayakeun memperingati hari dilahirkeun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Ngan memang can aya ari perayaan mah, ngan peringatan mah atos aya. Sabab Abu Bakar osok nyarios ka umatna, ka jalmi-jalmi tentang akhlakna Kanjeng Nabi ti mimiti lahir dugi kakeun ngantunkeunna masa-masa hidupna Kanjeng Nabi ku Abu Bakar dicarioskeun. Itu namina peringatan. Ngan Abu Bakar can sempat ngarayakeun ngaramekeun maulid, sabab Abu Bakar kaburu ngantunkeun diteraskeun ku Khalifah Sayyidina Umar bin Khattab, anu mana Sayyidina Umar bin Khattab janten khalifahna 10 tahun 8 bulan genap hari. Ngan Sayyidina Umar kaburu dibunuh kusaha ku penyelundup Palestina, dibunuh nuju netepan. Janten Sayyidina Umar ngantunkeunna tahun 23 Hijriah. Diteraskeun ku Khalifah Sayyidina Utsman bin Affan, janten khalifahna 11 tahun 11 bulan 8 hari. Eta Sayyidina Utsman oge kabujang dibunuh, bahkan dibunuhna dimutilasi, anu dipimpin ku kaum munafik, ku kaum khawarij, anu dipimpin ku Abdullah bin Sabah. Ngantunkeunna tahun 35 Hijriah. Memang di zaman Sayyidina Utsman can aya perayaan Maulid Nabi, tetapi peringatan Maulid Nabi mah atos aya, sabab Sayyidina Utsman sok nyarioskeun akhlak Kanjeng Nabi. Diteraskeun ku Khalifah Sayyidina Ali karramallahu wajhah, jantan khalifahna 4 tahun 8 bulan 7 hari. Sayyidina Ali ge kabujang dibunuh ku pengkhianat di antawisna kaum Khawarij. Diteraskeun ku Sayyidina Hasan saur sapalina kaul. Sayyidina Hasan jantan khalifahna 1 tahun, saur sapalina kaul 6 bulan, saur sapalina kaul 7 bulan. Ngan pedah Sayyidina Hasan ge kabujang diracun ku lawan politikna. Ilaha atau ayana perayaan Maulid Nabi diramekeun ku umat Islam. Dari peringatan mati
Allah Subhanahu wa taala getos ayat di zaman Rasulullah, getos ayat di zaman sahabat anu opat, getos ayat. Bahkan ti ayeuna mustahid anu opat nyaeta sapertos kenom kahiji nyaeta Imam Abu Hanifah ngantun kena nyaeta dina tahun 150 Hijriah, diteraskeun ku Imam Malik ngantun kena tahun 173 Hijriah, diteraskeun ku Imam Syafi'i ngantun kena dina tahun 204 Hijriah, diteraskeun ku Imam Ahmad bin Hambal ngantun kena dina tahun 204 Hijriah. Aranjeunna Imam anu opat memperingati Maulid Nabi Ma'osok, bahkan rangkeun dina kitabna ngan peda perayaan mah teu acan aya oge nyaeta sateu acan ngantun kena Imam Ghazali nyaeta 17 tahun sateu acan ngantunkeun Imam Ghazali nyaeta tahun 488 Hijriah. Di dinya aya anu ngarayakeun Maulidun Nabi saha nyaeta Imam Sirri As-Sakiti. Ari Imam Sirri As-Sakiti itu adalah ulama ahli tasawuf, muridna Imam Ahmad bin Hambali. Kunaon Imam Sirri As-Sakiti make rek ngayakeun perayaan Maulud, make rek ngaramekeun Maulud, sabab dina posisi zaman harita kota Palestina nyaeta Baitul Muqaddas diserang kusaha ku tentara Inggris dina waktos perang salib kahiji. Bahkan umat muslim anu ngantunkeun ge dina waktu harita 70.000 umat muslim ngantunkeun diserang ku tentara Inggris dina waktos perang salib kahiji. Tidinya Imam Sirri arek ngabangkitkeun jihadna umat Islam melalui menanamkan heula cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam Sirri nyarios kieu ka raja, man qasada maudian yaqra'u bihi maulidi sallallahu alaihi wasallam faqad qasada raudatan min riyadil jannah li'annahu ma qasada dalikal mawadi illa li mahabbatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa qad qala man ahabbani kana ma'i bil jannah. Imam Sirri para bapak sadayana nyarios ka Raja Said. Saur Imam Sirri saha jalma anu ngamaksud teras ayeuna hadir ka hiji tempat tujuan ngamaksud rek ngayakeun Maulidun Nabi, tujuan rek ngagungkeun Kanjeng Nabi, mangka eta jalmi teh saolah-olah ngamaksud rek lebat kana patamanan surgana Allah. Jantan para ibu, para bapak hadir di tempatnya seolah-olah para bapak sareng para ibu keur ngamaksud hoyong kana dilebatkeun ku Allah kana patamanan surgana Gusti Allah. Naon sababna? Li annahu maqasada dalikal mawadi. Sabab seolah-olah eta jalmi teh cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu cinta ka Kanjeng Nabi? Para bapak cinta ka Kanjeng Nabi? Cinta ka Kanjeng Nabi? Alhamdulillah. Ya teh urang hadir ka ieu tempat teh sejat cinta ka saha? Ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kakupingan ku raja, saur raja wahai Imam Sirri, lamun kitu carana jalmi anu ngayakeun maulud, tuluy jalmi anu ngadekeun maulud, ngaramekeun maulud, memperingati memperayakan maulud bakal lebat kana patamanan surgana Allah. Cek eta Raja Said, tos ayeuna mah jadikeun urang ngayakeun perayaan maulud di hareupeun istana kuring. Bahkan teu kagok eta Raja Said ngayakeun maulud mencit ontak nanage 5.000 ontak. Alhamdulillah. Urang meuleucin sabaraha ibu di dieu? Alhamdulillah. Perjuangan para bapak, para ibu bakal diganjar ku Allah. 5.000 onta diponcil. Tidinya sabadana bangkit umat Islam cinta ka Kanjeng Nabi. Bahkan dugi kakeun ayeuna ka Syekh ka Damaskus anu diteraskeun ku Syekh Nasruddin Al-Maili.
bahkan dugikakeun ka kota Mesir anu dipimpin ku panglima besar Islam nyaeta Syekh Yusuf Salahuddin Al-Ayyubi, anu mana anjeunna mah Syekh Yusuf Salahuddin Al-Ayyubi ngayakeun memperingati maulid nanti teu kagok saminggu para ibu para bapak sadayana. Kunaon lami-lami teuing ngayakeun maulid saminggu? Sabab anjeunna nama Syekh Yusuf Salahuddin Al-Ayyubi ngayakeun maulid saminggu, sabab anjeunna ngayakeun perlombaan naon? Burdah nyaeta anu dikengengkeun ku Syekh Ja'far Al-Barjanji anu mana kitab Barjanjina osok diaos ku urang sadayana leres, anu diawali ku Abdadiul Imla Bismidadi Aliyah. Matak para bapak, para ibu sadayana kudu bangga pisan. Tadi murang kali para bapak, para ibu sadayana tarampil ka panggung. Aya nu nalar tareh kisah Nabi, aya nu nalar juz amma, aya nu salawatan. Itu adalah penerus para alim ulama. Mudah-mudahan amin ya Allah ya rabbal alamin. Mudah-mudahan ulang tapaul kasih Yusuf Salahuddin Al-Ayyubi. Tah tidinya sabada bangkit umat Islam cinta ka Kangjeng Nabi, mangka rukun jihadna umat muslim ayeuna semakin tinggi. Maka tidinya Syekh Yusuf Salahuddin Al-Ayyubi mempersiapkan pasukannya, ribuan pasukan umat muslim sabab geus cinta ka Kangjeng Nabi. Aranjeuna nyiapkeun ayeuna pasukan rek nyerang Baitul Muqaddas anu diserang ku orang-orang Inggris, anu dikuasai ku orang-orang Inggris. Dina tanggal 5 Ramadan Syekh Yusuf Salahuddin Al-Ayyubi berangkat ke kota Baitul Muqaddas atanapi Palestina rek ngepung orang Inggris. Dina tanggal 15 Ramadan orang Inggris kucar kacir sieuneun eleh ku pasukan Syekh Yusuf Salahuddin Al-Ayyubi. Tina barokah umat Islam cinta ka Kangjeng Nabi, rupul jihadna semakin tinggi, semakin besar. Akhirnya Baitul Muqaddas atanapi kota Palestina dikuasai ku orang muslim. Alhamdulillah dina waqtos harita. Mata para bapak, para ibu sadayana, orang Inggris mah dugikakeun ayeuna ngarasakeun dendam anu namina Syekh Yusuf Salahuddin Al-Ayyubi. Naon sababna? Sabab manehanana orang Inggris kantos diserang ku Syekh Yusuf Salahuddin Al-Ayyubi. Dugikakeun orang Inggris ka Mesir neangan makom ayeuna Syekh Yusuf Salahuddin Al-Ayyubi, tujuan rek dikumaha rek dicakar bakat ku dendam. Ari Syekh Yusuf Salahuddin Al-Ayyubi teh turunan urang Kurdi. Ari turunan Kurdi teh aya 4. Hiji ayeuna Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, 2 Ibnu Taimiyah, 3 Syekh Yusuf Salahuddin Al-Ayyubi, nomor kaopat nyaeta Sayyidina Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahu. Alhamdulillah. Kuaha sakitu para ibu para bapak sadayana. Berarti tidinya bangkitna umat Islam ku ayana ngayakeun maulud, maka alhamdulillah urang sadayana ayeuna anu hadir di ieu tempat tos memperingati bahkan merayakeun kana hari dilahirkeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ieu adalah suatu perjuangan anda urang cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atuh kulantaran sakitu urang sebagai ayeuna umat Kangjeng Nabi adalah sebagai umat yang paling istimewa dan mulia, karena diterangkan dalam kitab Jawharut Tauhid Kangjeng Nabi itu adalah afdalul makhluqat, afdalul mursalin, afdalul anbiya. Teu aya di pangmulyana makhluk, teu aya di pangmulyana utusan, teu aya di pangmulyana nabi, teu aya di pangmulyana sakabeh makhluk. Itu adalah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kulantaran Kangjeng Nabi adalah Kangjeng Nabi yang mulia dan istimewa, maka kita semua sebagai umatnya adalah umat pilihan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga ke Nabi Adam alaihi salam ngarasakeun sirik ka umat Kangjeng Nabi ku pedah 4 perkara.
Diterangkan dina kitab Nasu'il Ibad. Cek Nabi Adam, ya Allah, kuring ngaraoskeun sirik ka umat Kangjeng Nabi. Sabab umat Kangjeng Nabi mah rek di mana wae ayeuna tobat, mangka eta tobatna asal taubatan nasuha ku Allah bakal ditarima tobatna. Sementara kuring saur Nabi Adam rek ditarima tobat teh ku Allah, eta ge tobat ribuan tahun diterima tobat di kota Mekah. Urang mah para bapak, para ibu rek tobat di mana wae ku Allah bakal dihampura. Nabi Adam mah kudu ka kota Mekah heula eta ge geus ribuan tahun ka kana dihampura. Bari eta ge tawasul ka Kanjeng Nabi. Urang mah alhamdulillah tos janten umat Kanjeng Nabi. Nomor kedua saur Nabi Adam kuring sirik ka umat Kanjeng Nabi. Bahkan saur Nabi Adam sareng Nabi Musa sareng Nabi Isa jantankeun abdi umat Kanjeng Nabi. Sabab saur Nabi Adam kuring nyieun dosa di surga dikeluarkeun di surga, sedengkeun umat Kanjeng Nabi nyieun dosa di dunia ari tobat dihampura dosa ku Allah bakal diasupkeun ka surga. Katilu saur Nabi Adam kuring sirik ka umat Kanjeng Nabi, kuring nyieun dosa keur make baju ku Allah dibuka lalesokan eta acung Nabi Adam ketika nuang buah huldi. Tapi umat Kanjeng Nabi keur nyieun dosa, keur nguligir, keur zina, tapi tetap ditutupan kaaibanna ku Gusti Allah. Kaopat saur Nabi Adam kuring sirik ka umat Kanjeng Nabi, kuring nyieun dosa, langsung kuring dipisahkeun jeung istri kuring. Sabab Nabi Adam diturunkan di India di bawah gunung kaki Himalaya. Siti Hawa diturunkan di Jeddah. Iblis diturunkan di Basrah. Eta Nabi Adam dipisahkan sareng istrina ketika nyieun dosa. Tapi para ibu, para bapak nyieun dosa sugan urang langsung papisah tuh. Ibu-ibu sakali ngolototan sakali naon salaki demikian hampir keluar panon langsung dipisahkan tuh. Terus para bapaknya dosa kanu jantan bojo langsung dipisahkan tuh pak jauh. Misalnya si bapaknya di Banten, si ibuna langsung dialungkan ke Sumedang ya tuh. Itu adalah keistimewaan keagungan umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dugi kakeun saur Kanjeng Nabi dina hiji waktos nuju ngariung saur sareng keluarga sareng ayeuna para sahabat. Istaku ahbabi ikhwani, kuring sono kuring rindu kakak kasih kuring rindu kadulur kuring anu diriwayatkeun ku Ibnu Muhaibah. Saur para sahabat, ya Rasul, nah ari abdi sadayana sanes sahabat anjeun, sanes kakasih anjeun, sanes dulur anjeun. Saur Kanjeng Nabi lain bal ashabi, anjeun mah sanes kakasih kami, anjeun sadaya lain dulur kami. Saur Kanjeng Nabi ka para sahabat, tapi aranjeun mah sahabat kami. Pantas anjeun iman ka kami sabab aranjeun ningali kami. Saur Kanjeng Nabi, tetapi anu paling dipika cinta ku kami, bahkan anu termasuk keluarga kami, nyaeta alladzina lam yarawni walakinnahum yu'minuna bi. Nyaeta jalmi-jalmi anu teu kantos pernah ninggal ka kami. Ibu kantos ninggal Kanjeng Nabi, bapak-bapak kantos ninggal Kanjeng Nabi, manawi atuh dina ngimpen aya nu kantos ninggal teu acan. Tapi urang iman teu ka Kanjeng Nabi, teu kantos ninggal kan Kanjeng Nabi, tapi urang iman ka Kanjeng Nabi. Tah ieu jalmi-jalmi saur Kanjeng Nabi anu dipika sono, anu dipika rindu, bahkan termasuk kakasih jeung dulur kuring. Mudah-mudahan urang termasuk kakasih Kanjeng Nabi sareng dulur Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mata pantas ibu bapak, Kanjeng Nabi ke di yaumul kiamah bakal nyapaatan ka urang. Di saat timimiti Nabi Adam dugi kakeun Nabi Isa, sadayana para nabi teu tiasa nyapaatan iwati Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mah lemah lembut. Ketika Kanjeng Nabi dibaledogan ke orang Taif, berdakwahna seueur anu ngahina, dakwahna seueur anu nyebutkeun tukang sihir, dakwahna anu nyebutkeun ngahina demi kakeun Kanjeng Nabi, ngucur darahna.
ngan eta darahna teu keuna kana bumi sabab lamun keuna kana bumi bakal dihancurkeun eta orang Thaif dihalangan ku pandangan Kangjeng Nabi. Dugi kakeun turun gunung penjaga ayeuna, turun ayeuna malaikat penjaga gunung, ceuk eta malaikat nawarkeun jasa ka Kangjeng Nabi. Wahai Kangjeng Nabi, rek dikumahakeun ieu orang Thaif, nah perlu dibalikeun gunung. Saur Kangjeng Nabi, ulah moal saur Kangjeng Nabi. Fa innahum la ya'lamun, teu arapaleun sugan atuh teu iman kolotna budakna ariman. Didoakeun ku Kangjeng Nabi mah walaupun eta Kangjeng Nabi didolim tah ku barokahna eta doa. Lamun seandaina Kangjeng Nabi ngadoa ka Allah supaya dihancurkeun urang Thaif, mangka Kangjeng Nabi moal jasa nyapaatan. Kunaon Kangjeng Nabi Nuh, Nabi Adam teu tiasa nyapaatan. Nabi Nuh kantos ngadoa ya Allah kieu-kieu teh kaum teh kerem we paraehan we kafirna Islamna can salamet kitu. Matak Nabi Nuh teu tiasa nyapaatan. Bakitu di Nabi Ibrahim teu tiasa nyapaatan. Nabi Isa dianggap pangeran. Nabi Ibrahim pernah ngabohong ceuk anjeunna padahal hakikatna ceuk Allah mah teu dosa eta teh da teu ngabohong. Naon sababna Nabi Ismail disalametkeun ku Allah dipencit, ketika dipencit ku Nabi Ibrahim bahkan digentosan ku domba gibas anu tadina ayeuna kurbana Habil. Naon sababna ayeuna Nabi Nuh disalametkeun di kerem. Naon sababna Nabi Musa disalametkeun diberi ketika ayeuna diberi ku Firaun. Naon sababna Nabi Isa diangkat ku Allah ka langit ketika arek disalib. Sabab di para nabi anu eta nyandak nur cahaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Raden Abdullah asal nama Kasep luar biasa. Nu saenggakeun sakota Mekkah ngaku ngaran Aminah sabab hoyong ditikah ku Raden Abdullah. Bahkan siap untuk dipoligami oge. Tapi sabada ayeuna nikah sareng Siti Aminah eta kakasepan Raden Abdullah leungit. Dugi kakeun ceuk Nabi Adam ieu aya naon malaikat nutur-nutur wae ka kuring. Saur Allah wahai Adam sabab dina tulang rusuk anjeun aya nur cahaya Kanjeng Nabi. Nabi Adam ku Allah ditarima tobatna sabab Nabi Adam nyandak nur cahaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mata pantas lamun cek bahasa santri mah Nabi Muhammad itu adalah Nabi Muhammad itu adalah Nabi sifat. Nabi Muhammad itu Nabi sifat. Ibu-ibu Nabi Muhammad itu Nabi naon cenah? Nabi sifat. Lamun jalmi dinamian ku Nabi sifat, walaupun datna tos teu aya, mangka sifatana ge masih kene aya. Allah ngadaul dina Al-Qur'an kecap lapad Muhammad eta aya 4 kecap. Hiji dina surat Ali Imran ayat 144. Wa ma Muhammadun illa rasul qad khalas min qabli rusul. Kedua dina surat Al-Ahzab ayat 40. Maka Muhammadun aba ahadin. Katilu dina surat Muhammad ayat kedua. Walladzina amanu wa aminu bima nuzila ala Muhammadin. Kaopat dina surat Al-Fat ayat 28. Muhammadun Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar. Allah ngadaul dina Al-Qur'an kecap Muhammad ayat 4 kecap. Hiji dina surat Ali Imran ayat 144, dua dina surat Al-Ahzab ayat 40, dilu dina surat Muhammad ayat 2, opat dina surat Al-Fat ayat 28. Nabi Muhammad itu adalah nami sifat. Sedangkan di mana-mana jalmi dinamian tu nami sifat, walaupun datna tos teu aya, maka sifat nama tetap pasti kana aya para ibu. Nabi Ibrahim nami dat. Nabi Nuh, Nabi Yusuf, Nabi Sulaiman, Nabi Daud, Nabi Isa, Nabi Musa, Nabi Yahya, Nabi Zakaria, Nabi Adam, itu sadayana nami dat. Di mana-mana jalmi dinamian ku nami dat, maka di mana-mana datna tos teu aya, sifatana ge tos teu aya. Contoh Asep
nami dat di mana-mana asepna tos teu aya maka sifatan lagi moal aya. Contoh ieu naon cenah dulu ya gelas. Ya gelas aya teu. Gelas nami dat. Yos teu lah. Ya gelas aya nami dat. Ieu di teu aya keun dileungitkeun aya teu gelasna. Aya teu? Teu aya. Gelas disebutkan gelas teh pedah gelasna aya. Tapi lamun gelasna tos teu aya maka gelas moal disebutkeun naon? Aya. Berarti gelas ieu namina nami dat. Berarti anu dinamian ku nami dat mah di mana-mana datna tos teu aya maka sifatan gelas ge moal naon? Moal aya. Tapi ari Kangjeng Nabi mah namina nami sifat. Walaupun Kangjeng Nabi tos teu aya, Kangjeng Nabi tos ngantunkeun, tapi sifatan Kangjeng Nabi mah masih kene naon? Aya. Bahkan wajib dituturkeun ku urang sadayana. Mana? Sidik, amanah, tabligh, patona eta sifatan Kangjeng Nabi wajib ku urang sadayana dikumaha? Dituturkeun. Mata pantes saur Kangjeng Nabi hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Hayati khairul lakum ma dumtu da'autukum illa Allahi bil hikmati wal mau'ibatil hasanah wa mamati khairul lakum. Naon sababna? Sabab saur Kangjeng Nabi hirup kuring alus pikeun aranjeun. Salagi hirup kuring ngajak ka anjeun kana bebeneran. Nuduhkeun ieu anu leres, ieu anu awon, ieu anu kudu dilaksanakeun, ieu anu kudu ditinggalkeun, ieu anu hak, ieu anu batil. Hirup kuring saur Kangjeng Nabi sae pikeun aranjeun. Bahkan maot kuring oge sae pikeun aranjeun. Naon sababna? Sabab anna a'malakum tu'radu alayya bi kulli yaumil isnaini wal khamis. Amal aranjeun kabeh teh diasongkeun ka kami dina setiap dinten Kemis sareng dinten Senin. Matak disunahkeun para ibu para bapak sadayana, urang sadayana ngalaksanakeun puasa dinten Senin sareng dinten Kemis supados ketika disetorkeun amal urang ka Kangjeng Nabi eta sae. Saur Kangjeng Nabi teh katingali, wah ternyata umat kuring seueur anu mundan, ternyata umat kuring seueur anu ngagungkeun Syekh Abdul Qadir, ternyata umat kuring seueur anu maca Quran, dzikir, tasbih, ngalaksanakeun salat witir, awabin, duha tahajud, ngalaksanakeun salat ayeuna awabin, ngalaksanakeun salat maca Quran, ngalaksanakeun ayeuna salat wudu, ngalaksanakeun tahiyatul masjid, sedekah jariyah jeung infak jeung sagala rupina, thalabul ilmi ka mana-mana di hadiran, istabsyartu bunga saur Kangjeng Nabi kuring ketika umat kuring seueur ngalaksanakeun amal, ketika umat kuring disetorkeun amalna seueur nu sae. Ngan wa in khairan lamun seandaina amal umat kuring itu sae bahkan nu aya teh syarron goreng mangka eta istighfarullah saur Kangjeng Nabi. Seandaina amal umat kami awon mangka ku kami dipangmentakeun hampura ka Gusti Allah. Mata para ibu sadayana urang sadayana piraku teu ngagungkeun Kangjeng Nabi. Saur Abu Bakar Siddiq, man anfaqo dirhaman ala qiraati maulidi sallallahu alaihi wasallam kana rafiqi fil jannah. Saur Abu Bakar Siddiq itu sajalmi anu ngainfaqkeun dirham pikeun ayeuna ngagungkeun Kangjeng Nabi, pikeun dibacakeun kisahna Kangjeng Nabi, rek sakumaha wae, rek sadirham, rek 2 dirham, rek ngorbankeun tanaga pikiran atawa harta atanapi naon wae pikeun ngagungkeun Kangjeng Nabi, maka eta jalmi teh bakal babarengan sareng kami di surga hoyong teh ibu sasarengan sareng Abu Bakar. Anu mana Abu Bakar dijamin ku Allah bakal lebat ka surgana Gusti Allah. Bahkan saur Sayyidina Umar bin Khattab, man adoma maulidi sallallahu alaihi wasallam faqad ahya al-Islam. Sajalmi anu ngagungkeun Kangjeng Nabi, mangka eta jalmi teh saolah-olah ngahirup-hirup agama Islam. Tak urang teh ayeuna teh keur ngahirup-hirup agama Islam. Ku hadir ka ieu tempat teh. Bahkan saur Sayyidina Utsman bin Affan, man anfaqo
dirhaman ala qiraati maulidi sallallahu alaihi wasallam paka'anna masyaida ghazwata Badrin wa Hunain. Sajalmi anu ngainpakeun dirham, ngainpakeun tanagana, pemikiran atawa emutana pikeun ngagungkeun Kangjeng Nabi, mangka eta jalmi bak seolah-olah hadir kana perang Badar jeung perang Hunain. Bahkan saur Sayyidina Ali karramallahu wajha, man azama maulidi sallallahu alaihi wasallam wa kana sababan liqiraatihi la yakhruju minad dunya illa bil iman wa yadkhulul jannah bighairi hisab. Sajalmi anu ngagungkeun kana lahirna Kanjeng Nabi, teras eta jalmi teh janten sabab kana di ayana suksesna ieu acara, janten sabab anu ngakutan sagala rupina, janten sabab anu janten panitiana, maka eta jalmi moal kaluar di alam dunia kajabi kaluarna mawa iman sareng Islam, bahkan bakal lebet ka surgana Allah tanpa dihisab. Kitu saur Sayyidina Ali. Bahkan saur Imam Junaidi, man hadoro maulidi sallallahu alaihi wasallam wa adama qadrahu faqad faza bil iman. Sajalmi anu hadir kana acara maulid tulin ngagungkeun kana akhlakna Kangjeng Nabi, mangka eta jalmi teh nyata bahagia ku iman. Aya jalmi tukang maksiat ngan setiap dongkap bulan Maulud manehanana hadir di tempat anu pangpayuna, nganggo acuk nu pangsaena, nganggo sesengitan biasa tara mandi ge sok mandi, eta manehanana teh hadir di tempat Maulud, padahal manehana tukang maksiat. Hiji waktu kaimpenkeun ku ulama, ceuk ulama kunaon anjeun make aya di surgana Allah, padahal diketahui bahwa anjeun teh keur hidup dalam duniana tukang bobok, tukang tarong, tukang ngarojokan liang irung, tapi anjeun aya dina surgana Allah. Ceuk eta pemuda memang rumasa kuring keur hirup di alam dunia teu segaduh amal ka sayang, tapi keur hirup di alam dunia kuring setiap dongkap bulan Maulud osok hadir di tempat anu pangpayuna, tara balik pangheulana, osok make baju anu pangalusna, sok make minyak seungit, osok mandi, tujuan sejan ngagungkeun kana hari lahirna Kangjeng Nabi. Tah ku sabab eta kuring kenging syafaat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayeuna mah ibu-ibu jeung bapak-bapak atuh salat osok, zakat osok, munggah haji osok, pengaosan osok. Bulan Maulid hadir pangpayuna, teh kumaha teu meunang syafaat leureuh. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bahkan saur Syekh Hasan Basri, wadattu law kana li mislu jabalin uhudin dahaban fa anfaqtuhu ala qiraati maulidi sallallahu alaihi wasallam. Kuring mikaresep seandaina kuring gaduh emas saageng gunung Uhud, maka eta emas kabeh erek diinpakeun pikeun ngagungkeun kana hari dilahirkeun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan saur Imam Syafi'i, man jama'a sallallahu alaihi wasallam li maulidi ikhwanan wa hayya'a ta'aman wa amila ihsanan wa yakunu fi jannatin na'im wa yadkhulu ma'as siddiqin wasyuhada'i wassalihin. Saur Imam Syafi'i, sajalmi anu ngumpulkeun jalma, ngumpulkeun dulurna pikeun ngayakeun maulud, tuluy eta jalmi teh nyiapkeun katuangana, nyiapkeun ayeuna eutna, nyiapkeun sagala naonna fasilitasna, tuluy midamel anu ihsanan, maca Qur'an aya, tahlilna aya, sholawat debana aya, perlombaanna aya, luar biasa. Maka eta jalma bakal lebet ka surgana naim saur Imam Syafi'i. Bahkan eta jalmi bakal disarenkeun jeung jalmi-jalmi anu saleh jeung shodiqin, bahkan syuhada'is sholihin. Amin ya Allah ya rabbal. Ageun teu ganjaranna ibu, ageun teu ibu ganjaranna, ari nyumbangna ageun teu. Alhamdulillah. Takwahana sakitu, mangka urang sadayana kudu bangga ku ayana urang gaduh Nabi anu sangat istimewa jeung luar biasa, anu diistimewakeun lain ngan saukur ayeuna diistimewakeun ku makhluk manusia, diistimewakeun ku langit ku bumi. Ayana langit, ayana bumi, ayana urang termasuk sebagai umatna, itu syariat ayat nur cahaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gubernur Mesir anu namina Hadawi al-Abbas, anjeunna ngumpulkeun 3 tokoh. Kahiji tokoh ayeuna Yahudi
Kadua tokoh Nasrani, katilu tokoh umat Islam anu dipimpin ku Muhammad Abduh. Tujuanna naon eta gubernur Mesir? Make ayeuna ngumpulkeun tilu tokoh. Sabab eta gubernur Mesir Hadewi Abbas rek naroskeun tilu hiji pertanyaan. Dipanggil tokoh Yahudi, pastor Yahudi. Teras eta ku Hadewi Abbas ditaros, wahai pastor Yahudi, cih kira-kira cek anjeun saur eta Hadewi Abbas, saha anu pantas asup ka surgana Allah? Cek eta saha orang Yahudi, pastor Yahudi, ulah wakan naros kakuri, naros elak tah orang Nasrani. Orang Nasrani, cih cek anjeun saha kira-kira anu pantas asup ka surgana Allah? Cek orang Nasrani kitu akur tong wakan naros kakuring naros heula tuh ka saha ka umat Islam nyaeta anu dipimpin ku Muhammad Abduh. Jadi pamungmungnya yang di Nasrani oke. Ari dahar hayang paheula-heula gitu. Ari ditanya pertanyaan hayang papaneuri-paneuri. Cek eta Hadewi Abbas, wahai Muhammad Abduh, kira-kira cek anjeun saha anu pantas asup ka surgana Allah? Siap? Kuring diwalar cek eta pemimpin Islam nyaeta Muhammad Abduh. Lamun seandainya orang Yahudi asup ka surgana Allah, maka kami umat Islam bakal milu asup ka surgana Allah. Naon sababna? Sabab kami umat Islam iman ka Nabi Musa sareng kana risalahna. Sabab Nabi teh 25 Nabi wajib diimankeun ngan teu wajib disyahadatkeun. Sabab anu wajib disyahadatkeun mangan sagur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadua saur Muhammad Abduh, seandainya ayeuna orang Nasrani jeung kaumna asup ka surgana Allah, maka kami ge umat Islam bakal milu asup ka surgana Allah. Sabab kami umat Islam iman ka Nabi Isa sareng risalahna. Ngan sorry minta maaf cek eta Muhammad Abduh, seandainya kami sadayana umat Islam lebat ka surgana Allah, maka orang Yahudi, orang Nasrani ulah milu asup ka surgana Allah. Eta cek orang Yahudi nah halicik. Ari tadi kuring asup ka surga maneh milu. Cek orang Nasrani nya kitu deui. Ari ayeuna marane umat Islam asup ka surga kuring ulah milu. Naon sababna? Sabab cek eta Muhammad Abduh, sabab wahai Yahudi, wahai Nasrani, anjeun mah teu iman nyaeta ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teu percaya ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka wayahna ketika kami umat Islam asup ka surgana Allah, aranjeun ulah milu asup ka surgana Allah. Tah Kanjeng Nabi nyontohan ka urang sadayana. Kulantaran Kanjeng Nabi geus ngamulyakeun ka urang sadayana, maka tuturkeun naon anu dilakukeun ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antawisna lamun teh mah pamimpin hoyong sukses mimpina, maka tingali kumaha Kanjeng Nabi mimpin. Lamun pedagang hoyong sukses dagangna, maka tingali kumaha Kanjeng Nabi dagang. Lamun anu nuju diajar rumah tanggi hoyong sukses rumah tanggina, tingali kumaha Kanjeng Nabi rumah tanggi. Lamun teh mah petani hoyong sukses dina tanina, tingali kumaha Kanjeng Nabi tani hartos. Jadi segala perkara ge hayang sukses mah tingali akhlak Kanjeng Nabi. Sabab ayana mauludan teh ieu teh nyaeta intina sarina nama ngabangkitkeun cinta ka Kanjeng Nabi jeung memperbaiki akhlak urang supaya akhlak urang nuturkeun kana akhlakna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Ngan urang kudu berakhlak hiji, urang kudu berakhlak teh ka Allah, para bapak, para ibu sadayana. Kumaha ari berakhlak ka Allah? Ari berakhlak ka Allah teh naon wae anu diparentahkeun ku Allah, heulakeun ku urang. Cih, urang keur macul di tengah sawah, aya ka kuping adan, rek eureun maculna arek netepan heula. Ibu, nuju ngaramet di sawah, rek ngaramet diteraskeun atawa netepan heula pas kuping adan. Tapi kunaon ketika urang macul di tengah sawah, di pipir galan urang aya HP soraan,
SMS atau telepon eta mah miss call eta belaan lumpat ka pikeun garang ngabersihan bulu-bulu pananganna tujuan rek ngangkat telepon bisi penting leres. Nah ari panggilan Allah adan teu diheulakeun, ari panggilan makhluk ayeuna HP ayeuna diheulakeun. Jam 12 penting urang ayeuna dipanggil ku Allah kudu tahajud teu udan. Nah ari aya panggilan jam 12 penting teu 13 sare oge kadang-kadang udan maksa bener. Berarti urang geus teu berakhlak ka Allah, geus nganglakeun panggilan makhluk daripada panggilan Gusti Allah. Kadua, urang kudu berakhlak ka sesama makhluk. Terutami ibu ka salaki urang kudu berakhlak. Salaki nya kitu deui ka pamajikan kudu berakhlak. Ka salueureun kumaha, ka sahandapkeun kumaha, itu ada tata kramana. Urang kudu berakhlak ka saha? Ka sesama makhluk Gusti Allah. Manusia bisa mulia ku akhlak, manusia bisa luhur darajat ku ayana ilmu. Katilu urang kudu berakhlak nyaeta ka makhluk salian ti manusia. Kunaon ayeuna di luhur terjadi bencana leres, kapal ayeuna mamarulah leres. Matak lamun baheula urang keleutik ngagorowo ketika aya kapal ngapung di luhur, kapal minta duit, ayeuna mah lain ngan seukur duit anu dipurakeun, kapalna dipurakeun leres. Sabab urang geus teu berakhlak ka makhluk Allah anu aya di luhur. Kunaon ayeuna di gunung meletus, hancur eta gunung leres. Seueur anu meletus gunung nepikakeun seueur anu korban. Sabab urang geus teu berakhlak ka gunung, gunung dihancurkeun ku urang tanamanna, kai-kaina diruksak leres. Hewan-hewanna ku urang diruksak leres. Kunaon di daratan ayeuna turun lumpur-lumpur lapindo sabab digoyang wae ku si Indo daratista akhirna kaluar lumpur lapindo leres. Urang geus teu berakhlak ka makhluk Allah anu aya di darat. Kunaon ayeuna di laut aya tsunami dugikakeun bahe ceuk paribahasana mah eta cai laut. Seueur anu korban kula ku cai laut eleh kabeh ku cai mah. Naon sababna? Sabab jalma datang ka lautna lain erek tapakur, lain erek hador ka Nabi Khidir, tapi erek maksiat ka Allah. Berarti urang geus teu berakhlak ka makhluk salian ti manusia. Matak gunakeun ku urang sadayana akhlak. Jadi sabadana ieu mauludan, misalnya aya masih kene kedul ka masjid eta kudu mauludan deui. Lamun sabada ieu mauludan, tara ngaji kene eta kudu mauludan deui. Sabab sabadana mauludan mah anu tara ngaji kudu ngaji, anu osok ngaji kudu leuwih getol. Anu tara berjamaah kudu berjamaah, anu tara berjamaah anu osok kudu leuwih getol. Anu infakna biasana ayeuna sameme mauludan mah 1000, geus mauludan mah kudu jadi 10.000. Jadi kudu meningkat ayana urang ayakeun naon? Mauludan nyaeta ngagungkeun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi tos mika cinta ka urang. Nemeke lahir Kanjeng Nabi ngucapkeun kharra sajidan, sujud ka Allah. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira. Bahkan Kanjeng Nabi diakhirina ngucapkeun ketika sujud pas lahir, ummati ummati. Pas bade ngantunkeun Kanjeng Nabi anu dipanggil ummati. Pas ke di yaumul kiamah lain Fatimah wae Ali lain Aisyah, tapi anu dipanggil ku Kanjeng Nabi ummati. Umatna urang anu dipanggil para ibu sadayana. Biraku urang sebagai umatna teu ngagungkeun ka Kanjeng Nabi. Kurang kumaha urang geus diistimewakeun ku Kanjeng Nabi. Bahkan saur Syekh As-Sakobi keistimewaan umat Kanjeng Nabi itu ada 3. Hiji dijaga rizkina, walaupun rizkina dianggo maksiat tetapi bakal diturunkan ku Allah. Keistimewaan umat Kanjeng Nabi. 2 dijaga siksana, walaupun hidup di alam dunia na maksiat tapi didagukeun cenah tobat teu langsung diturunkeun adabna. Beda jeung kaum-kaum anu sejen, kaum nabi-nabi anu sejen. Katilu ku Allah dijaga kaaibanana. Urang keistimewaan umat Kanjeng Nabi walaupun ayeuna urang maksiat tetapi urang ditutup kaaiban ku Allah. Saling hargaan, saling hormati ku sabab urang ngarek syariat, saling tutup kaaiban. Kaopat dijaga urang ayeuna kasehatana. Walaupun anggota badan urang dianggo maksiat tetapi anggota badan urang tetap dijaga sehat. Tegasna urang didaguan heula tobat ka Gusti Allah. Itu adalah keistimewaan umat Kanjeng Nabi. Mata para ibu, para bapak, ibu hoyong kadung urang kalian anu soleh teh. Para bapak hoyong kadung urang kalian anu soleh teh.
maka didik eta murang kali teh. Murang kali soleh jeung salahna murang kali kumaha nu jadi indung Bapak. Kullu mauludin yuladu ala fitrah. Minimal eta murang kali teh pasihan katuangan anu halal. Bangga para ibu para bapak sadayana. Lamun urang gaduh murang kali anu soleh, bakal nikmatna luar biasa, bakal ngaluskeun sagalana, bakal kieu cek batur teh eta teh murang kali saha, keur teh kasep geulis sae akhlakna. Oh atuh eta mah putrana Kang Anu, putrana Ceung Anu, putrana Bi Anu, putrana Mang Anu, hebat ngadidikna. Di mana sakolana? Oh di SD Anu, hebat guru sakolana. Saha guru ngaosna? Oh atuh eta mah geus terkenal deui masantrenna ge di Miftahul Arifin luar biasa. Di mana atuh ahli kampungna? Oh di Cinaon teh Cilana. Cilata. Berarti teh nundutannya ibu-ibu alhamdulillah merhatikeunnya sugan teh nundutan. Syariat murang kali anu akhlakna awon, orang tuana kabawa sae. Murang kali akhlakna sae, murang kali na kacandak sae, orang tua na kacandak sae, guru sakola na kacandak sae, guru ngaos na kacandak sae, bahkan sakampung bisa kacandak sae. Di mana-mana urang kadang murang kali anu sae akhlakna. Tapi sawangsuna Bapak, Ibu, lamun urang kadang murang kali anu awan akhlakna bahasana ge eta teh budak saha? Leutik hideung hirup deui. Teu bisa ngadidik indung bapana jigana dibarena naon sanguna nu haram, caina nu haram. Saha guru sakolana, saha guru haosna di mana kampungna gara-gara murang kali awon akhlakna eta indung bapana kabawa awon, ahli lemburna kabawa awon. Guru sakola, guru ngaosna kacandak awon. Gara-gara murang kali anu awon akhlak. Matak didik urang ibu. Atuh cenah jangda teu tiasa ibu ngadidik murang kali. Boro-boro ngadidik murang kali, ibu ge didikeun. Atuh sok titipkeun ka saha? Ka kiai, ka ustad, ka al-alim, al-alama, al-alamatul bulugh. Leres. Titipkeun ka kiai, bari kudu disalekeun. Naon sababna make kitu? Sabab di dunia kadang urang babarengan jeung murang kali silih pikanya asli pika asli, tapi silih pikanya asli pika asli lain urusan agama. Mungkin eta murang kali urang teh gara-gara awan akhlakna bakal jadi musuh terberat urang di akhirat. Aya indung bapak rek asup ka surga salengkah deui murang kalina jejeritan dina neraka. Cek eta budak Gusti, abdi teu ridho, abdi teu ikhlas, abdi aya dina neraka, sedengkeun ibu rama abdi rek asup ka surga. Ari cek Allah kunaon anjeun make teu ridho teu ikhlas, anjeun aya dina neraka. Pan indung bapak anjeun mah tukang tahajud, tukang duha, tukang baca Quran, tukang zikir, tukang sholawatan, tukang sedekah jariyah, tukang silaturahim, da anjeun mah tukang maksiat. Leres Gusti. Ibu Rama abdi tukang ibadah ka Gusti. Tapi Ibu Rama abdi keur hirup di alam dunia teu pernah ngadidik ka abdi, teu pernah mamatahan abdi, abdi muka orat teu pernah ditah nutup orat, abdi teu ngaji teu piwarang ngaji, abdi teu salat teu piwarang salat, abdi mabok diantar, abdi zinah diantar, tah kuana sakitu abdi aya dina maksiat ka Gusti gara-gara indung bapak abdi dayus, apatis, masa bodoh, kuana sakitu dina neraka ge abdi aya bareng heula jeung Ibu Rama abdi. Sieun teh ibu lamun dikitukeun ke murang kali. Mata selehkeun, titipkeun ka ajengan ame gugur kewajiban urang. Ke di akhirat teh da abdi mah geus naon? Dititipkeun ka ajengan. Salahkeun we tu ajengan. Ari cek ajengan teh da kurang ge geus ngawurukan mamatahan. Awe salahkeun bapak. Itu di akhirat teh leres. Pas ini sini di akhirat. Mata mangpang meungpeun ibu. Murang kali urang ngaos Quran, murang kali urang salat, maka ganjaran eta murang kali. Walaupun teu diisolkeun ku murang kali, teu dihususkeun ganjaran pikeun sepuh urang, tapi eta ganjaran murang kali bakal ngocor ka urang ibu. Bakal ngocor ka urang bapak. Matak di mana-mana urang gaduh murang kali geus kira-kira balik umur 17 tahun, umur 15 tahun atau 8 tahun panggil ku urang, "Ujang, Nyai, sok ku Ujang ku Nyai aya mah ucapkeun 2 kalimat syahadat." Kitu teh bapak. Kitu teh ibu, ayeuna mah geus kawajiban Ujang jeung Nyai ayeuna mah hirup di alam dunia teh
ulah disalahkeun majen bapak ke di akhirat, majen bapak makan saukur ayeuna ngamasian biaya ngan saukur ngelingan ayeuna mah ujang enjing nyai geus balik sok ucapkeun 2 kalimat syahadat, lamun ujang teu salat ulah disalahkeun majen bapak, lamun ujang teu puasa ulah disalahkeun majen bapak, eta geus tanggung jawab ujang. Tah lamun tema bapak-bapak ibu-ibu geus masrahkeun kitu ka murang kali maka gugur kewajiban. Matak ibu bapak urang kudu bersyukur alhamdulillah di tempat aya tempat anu mulia mubuh Allah Subhanahu wa taala, bangunan anu sangat luar biasa nyaeta ieu pondok pesantren Miftahul Arifin. Ieu tempat sangat luar biasa mubuh Allah, yakin ieu tempat bakatut janten tempat tutumpakan urang sadayana jaga ketika melewati cukang siratal mustaqim. Bapak-bapak anu kantos ngaduh, anu kantos ngalian besi, anu kantos ngadutan besi, anu kantos meser semen, anu kantos meser kaca, meser besi jeung sajabana, yakin eta bakal aya balasana di hadapan Allah. Bahkan henteu cenah abdi mah nyumbang biaya mah artos mah tapi tanagi ge henteu dan geus teu mampu, tapi masihan solusi eta bakal aya balasana ti Gusti Allah. Cing yakin para ibu sadayana. Komo ayeuna di tempat barokahna maulud, mudah-mudahan ieu tempat dibarokahkeun ku Gusti Allah. Nyaeta kahiji urang ngayakeun maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadua, urang sedang ngagungkeun ka Said Abdul Qadir Jailani. Said Abdul Qadir Jailani ceuk tadi dilahirkeunna dina kaping 1 bulan Ramadan nyaeta dinten Rebo ngantun kena dinten Jumat, lahirna dina tahun 470 Hijriah, lamun Masehi 1077 Masehi, ngantun kena dina tahun 560 Hijriah, ngantun ke Masehi dina tahun 1160 Masehi. Said Abdul Qadir Jailani teh kunaon Said Abdul Qadir make diagungkeun sabab anjeunna termasuk Sultanul Aulia, rajana wali, Sultanul Arifin, rajana ahli marifat, Sultanul Wafa, rajana tukang memberikan naon anu dipikar urang sadayana. Sabab ketika Kanjeng Nabi Isra Mi'raj, Kanjeng Nabi pada nincak naik buruk di dirinya dongkap ruhna Said Abdul Qadir. Ari saur Kanjeng Nabi naros ka malaikat Jibril, wahai Jibril, ari ieu teh ruhna saha? Saur malaikat Jibril, ieu teh ruhna umat anjeun kakasih Allah anu bakal jadi raja na wali. Mangga ku anjeun tincak ayeuna pundukna, tah ayeuna Said Abdul Qadir bakal nincak pundukna para wali. Tegasna Said Abdul Qadir bakal jadi rajana para wali. Yakin teu kana karomasna Said Abdul Qadir? Yakin teu para bapak? Para ibu yakin teu? Cing yakin. Kana karomana Said Abdul Qadir Jailani kapungkur di Baghdad aya hiji istri bade diperkosa. Ngan eta istri emut ka guruna nyaeta Said Abdul Qadir. Ngajerit eta istri bade ngucapkeun ya Abdul Qadir. Ku Said Abdul Qadir kakupingeun padahal Said Abdul Qadir tebi dina waktos harita Said Abdul Qadir nuju bade wudu, eta Said Abdul Qadir nyandak sendalna dialungkeun padahal tebi eta jarakna istri sareng Said Abdul Qadir, eta jalmi-jalmi anu rek merkosa istri kabeh kalabur sabab dibaledo ku dua sendalna Said Abdul Qadir. Karoman Said Abdul Qadir. Pas eta istri dongkap ayeuna kana pengaosan Said Abdul Qadir, eta istri langsung nyarios wahai Abdul Qadir, wahai Syekh, ieu sendal anjeun leres sendal kuring. Eta jamaah ribuan ngaraoskeun kaget kunaon make aya sendalna si Abdul Qadir di eta istri. Ternyata riwayatna kitu. Sabab eta istri ngajerit pada jarak jauh tapi ngucapkeun nami Said Abdul Qadir Jailani. Bahkan kapungkur aya jalmi tukang ngawirid. Ngawiridna teh ya goni ya razak ya razak. Ibu hoyong beunghar. Hoyong beunghar ibu. Bapak yang berharta, cing yakin atau yang berharta ame jantan do, yang berharta, baca ya Rozak ya Goni, tuluy dibaca 40, wae tadi baca, tapi eta jamatnya putus asa, nah kacan di ijabah wae, omong wae maca ya Rozak ya Goni, anu ayatnya kalakan Mang Rozak, jeung Mang Goni, air rezeki mana?
langsung wawartos ka Said Abdul Qadir, ya Syekh kuring teh wiridan ngapoe 40 peuting teu sare tapi can meunang wae duit, can meunang wae can turun wae rezeki. Ari cek Said Abdul Qadir, cih maneh samene wiridan iso tawasul nyebut ngaran kuring teu? Nya henteu. Pantas atuh Said Abdul Qadir. Rek kumaha ditepikeunna doa wirid anjeun lamun anjeun teu ngucapkeun nami kuring. Mata tadi diawaskeun leres ku guru urang sadayana tawasul ka Syekh Abdul Qadir Jae, ka Syekh Abdul Qadir Jae lani mata di bumina masing-masing oge sok cing seueur tawasul khusus Syekh Abdul Qadir Al Jae Al Jailani. Said Abdul Qadir Al Jailani itu adalah keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bin Yahya bin Hamid bin Abdullah bin Husain bin Ali suamina Fatimah binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mata muliakeun agungkeun ku urang sadayana di mana-mana urang hayang karomahna para wali hoyong syafaat Kanjeng Nabi sabab ari urang mah ningali amal teu gaduh atuh susuganan nyantel ka ulama leres Kanjeng dina Jauhar Tauhid ge dikieukeun. Cek eta ulama ke di akhirat bakal kieu, cih mana jalma anu pernah tawasul ka kuring, jalma anu pernah hadoroh ka kuring, jalma anu pernah panggil jeung kuring, jalma anu pernah ngaji jeung kuring. Kadarieu hayu urang ka surgana Allah bakal dipanggil urang teh ku guru urang sadayana Bapak. Lamun urang cinta ayeuna misalna ka guru ulama besar di Banten ayeuna, maka insyaallah eta ulama besar bakal manggil ka urang. Ngomong urang kersa jala, kersa tawasul mah bakal ka urang sadayana ngagerok ke di yaumul kiamat nyapaatan ka urang sadayana. Sabab sabada syafaat Kanjeng Nabi anna minas syafaatul udbah aya syafaatna para alim ulama nyaeta jalmi-jalmi anu teu hirup di alam dunyana cinta ka para alim ulama. Kun aliman, jadi anjeun jadi jalma alim. Teu tiasa jadi jalma alim au muta'aliman atuh jadi jalma anu ngaji. Tetiasa jadi jalmi anu ngaji au mustami'an atau nu sakadar nguping. Tetiasa atuh nguping au muhibban atuh jadi jalma anu cinta kana ilmu. Tetiasa cinta kana ilmu wala takun khamisangan kade ulah jadi jalma anu kalima cinta henteu ngupingkeun ngaos henteu eta kacida jalma rugi komo jadi alim jeung mutalim. Mata para ibu sadayana mudah-mudahan barokahna urang sadayana ngagungkeun kana hari dilahirkeun Kanjeng Nabi, barokahna urang sadayana ngagungkeun ka Said Abdul Qadir, urang sadayana kenging barokah anu sangat luar biasa ku ngalangkungan ieu wengi, ku ngalaksanakeun ieu maulud. Kahiji mudah-mudahan urang sadayana dikuatkeun iman Islam ku Gusti Allah, amin. Kedua, mudah-mudahan urang sadayana dijembarkeun milik rezeki, amin. Katilu, mudah-mudahan urang sadayana disehatkeun dohir batin, amin. Kaopat, mudah-mudahan urang sadayana dipasihan keturunan anu saleh tur soleha, amin. Kalima, mudah-mudahan ieu lembaga pondok pesantren Miftahul Huda Ar-Rifai dijantankeun pondok pesantren anu mulia agung anu diridhoi ku Allah Subhanahu wa taala. Atuh pendirina pimpinana sareng keluargana khususna al-mukarram mudah-mudahan dipasihan kesehatan, dijembarkeun milik rezekina, disehatkeun dohir batina, disoleh-solehakeun putra-putrina. Dukung kurang sadayana sabab ieu lembaga adalah lembaga Allah. Lantaran lembaga Allah maka urang ge kudu didukung karena Gusti Allah. Atuh mudah-mudahan urang sadayana keng syafaat Kanjeng Nabi sareng karomahna Said Abdul Qadir Al Jailani almarhum guru urang sadayana, keluarga urang sadayana tos ngantunkeun mudah-mudahan ku barokahna urang ngayakeun ieu acara ditempatkeun dina raudhatul riyadil jannah, dihapunkeun dosana, maot nyanyian iman sareng Islam, cing jadi pepeling pikeun urang sadayana bahwa urang ge bakal maot. Pamaksadan naon wae Allah langkung uningan yakin sadayana dina pamaksadan, mudah-mudahan dikabul diijabah ku Allah Subhanahu wa taala, amin ya Allah ya rabbal alamin. Nas'aluka ijabah al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.